Cinta mah tercukup ku teteleponan jeung chattingan, tapi kudu umplek-umplekan. Cinta mah utuh lain selingkuh. Cinta mah saling mengerti, lain cubak-cabak sana sini. Cinta mah kebogoh orang. Cinta goblok. Cinta mah buta, tapi bisa ngebedakeun mana supra, mana ninja. Cinta mah kudu jeung perjuangan, tong saukur ucapan. Cinta mah pembodohan, bodoh. Ai bodoh teh belegug. Cinta mah lain ngan saukur nafsu, tapi kudu bari ngaracek susu. Cinta mah si Agus. Apa tuh si Agus cinta? Cinta mah poek.